Bismillahirrahmanirrahim. Paslun fil auqati. Fil auqati eta tetep bina ngajelaskeun pirang-pirang waktu. Allati anu tukrohu dimakruhkeun. Allati anu tukrohu dimakruhkeun naon as-sholatu salat fiha dina eta auqat. Tahriman kalawan makruh tahrim. Kama seperti perkara firraudoti anu aya dina kitab Raudhah. Kama seperti perkara firraudoti anu aya dina kitab Raudhah wa syarhil madhabi jeung kitab syarah jeung syarah kitab Al-Muhadzab. Karangan Kullan Humalin Nawawi, karangan Imam Nawawi. Huna di dieu watanzihan jeung makruh tanzih kama seperti perkara fit tahqiqi anu aya dina kitab tahqiq wa syarhil madhabi wa syarhil muhaddabi jeung syarah kitab muhaddab fi nawaqidil wudu'i dina bab anu ngabatalkeun pirang-pirang wudu. Wa khamsatu auqatin jeung ari 5 pirang-pirang waktu la yusolli eta ulah salat si jalma fiha dina auqat. Wa khamsatu auqatin jeung ari 5 pirang-pirang waktu la yusolli ulah salat si jalma fiha dina eta auqat. Illa salatan kecuali salat laha anu eta tetep pikeun salat sababun ari aya sabab. Illa salatan illa salatun kecuali salat laha anu eta tetep dina eta salat sababun ari sabab. Jadi ada 5 waktu yang dimana seseorang dimakruhkan kalawan makruhna makruh tanzih atau makruh tahrim. Jadi intinya makruh anu deket karena haram. Ya haram sih ente makruh, tapi makruh juga leuwih tibatan makruh seperti hal biasa. Kecuali ila sholatul laha sababun, kecuali salat anu ngamiliki sabab. Jeleknya eta. Mau jeleknya? Ama muqaddamun imma mutaqaddamun boh anu kaliwat kalfa itati seperti salat anu lepot au muqaronun atawa au muqaronin atawa anu ngabarengan ka sholatil kusufi seperti salat gerhana wal istisqoi jeung istisqa. Fal awalu maka ari anu mimiti minal khamsati tina anu 5 as-sholatu eta salat allati la sababa anu teu boga sabab laha pikeun eta salat. Idza puilat di mana-mana digawe, di mana-mana dipigawe eta salat. Idza puilat di mana-mana dipigawe eta salat. Ba'da sholati subhi tegasna kahiji sabada salat subuh. Watas tamirru jeung narima mayem naon al-karohatu kamakruhan. Hatta tatlungu napi kabijil naon asyamsu panon poe. Yang pertama salat yang dimakruhkan kecuali anu ngabogaan sabab adalah salat ba'diyah subuh. Jadi setelah subuh itu tidak disyariatkan ada salat sunnah illa salatun salatun laha sababun, kecuali anu boga sabab.
seperti sholat non mayit atau istisqa ataupun gerhana dan lain sebagainya. Contoh, ba'da sholat subuh ada sholat teu? Aya sholat sunah teu? Teu aya, tapi geus subuh teh anu maot. Maka sholat jenazah yang kita lakukan ba'da subuh tidak termasuk ba'diyah subuh. Yang tidak boleh itu ngalakukeun sholat anu teu boga sabab. Atau seperti sholat syukrul wudu, beres boga sabab teu? Boga sabab. Sholat anu sabab teh sholat yang dilakukan setelah adanya musabab, itu namanya sholat anu ngabogaan sabab. Maka kalau sababna naon seperti mutlak boga sabab teu? Tidak, maka makruh hukumnya ngalakukan sholat mutlak ba'da subuh ataupun sholat ba'diyah, dan itu jelas tidak ada naon, tidak ada syariatna kecuali anu ngabogaan sabab. Geus wudu, geus sholat subuh, terus kita wudu, nah setelah wudu kita apa? Kita sholat syukrul wudu, atau subuh tadi imah ngan geus subuh aya pengajian ke masjid, kita masuk masjid kita sholat naon? Tahiyatul masjid. Itu bukan termasuk ba'diyah subuh. Intinya apa? Intinya sholat ba'diyah setelah subuh itu tidak ada, dan makruh tahrim hukumnya melakukan sholat ba'diyah subuh, kecuali kalau kita melakukan sholat yang dalam sholat itu memiliki sabab. Geus subuh aya naon, aya ngayakeun sholat istisqa. Geus subuh ngayakeun sholat gerhana, kusuf ataupun khusuf, itu boleh. Tapi dah jarang aya sholat kusuf ba'da subuh. Itu yang pertama. Yang pertama adalah sholat yang dimakruhkan dilakukan, sholat sunnah yang makruhkan disolat di mana di ba'da subuh adalah non sholat sunnah. Atau kalfaitati au muqarronin, seperti sholat ngodoan sholat ba'da subuh makruh. Jadi kan kodo mah hari iraha wae, tidak harus ba'da subuh. Maka hindarilah ngodoan sholat ba'da subuh. Karena apa? Karena adanya syariat tidak ada sholat setelah subuh, kecuali naon tadi anu ngabogaan sabab. Pan eta ngabogaan sabab kurang naon ngodoan sholat, itu mah bukan termasuk sabab anu bisa diengkekeun eta mah. Gitu. Nya dagoanna nembe ka naon? Sabab cek di dieu kamakruhan sholat ba'da subuh wa tastamiru al karohatu hatta tatlu asamsu. Kamakruhan sholat ba'da subuh itu berlaku sampai terbit matahari. Kewe ngadoan mah ba'da naon? Sanggeus jam 6 liwat misalnya, setelah terbit matahari. Wasani jeung ari nomor kaduana as-sholatu eta salat ingda tulu'iha nalika terbitna samsun. Idza tuli'as di mana idza tola'as di mana-mana terbit samsun hatta tataka mula nepi ka sampurna samsun. Watar tafa'a jeung naik itu samsun. Qadra romhin saukuran satumbak. Jadi apa? Yang pertama tadi makruh auqat anu makruh dilakukan sholat ba'da subuh. Yang kedua ketika terbit matahari. Sampai naon? Sampai matahari itu menjadikan naon bayangan kita seukuran satu tumbak, itu makruh. Ya kita perkirakanlah dari jam 6 contoh, kalau dihitung jam terbit matahari jam 6, maka makruh tanzi atau makruh tahrim melakukan sholat jam 6. Sampai kapan? Sampai seukuran kalangkang seukuran tumbak. Taruhlah sampai jam 6 lebih 10. Itu makruh melakukan sholat. Kalawan makruh naon tahrim. Mana itu teh? Firo yinul aini dina panempo mata. Wasali jeung ari nomor katiluna as-sholatu eta salat idas tawayat di mana-mana narima menceran. Di mana-mana menceran. Itu samsun hatta tazulu nepi ka lengser eta samsun. Anwastis samai tina tengah-tengah langit. Wa yustasna jeung diistisna min dalika tina eta naon idza stawayat hatta tazulu.
naon yaumul jum'ati poe jumaah fala tukrahu maka teu dimakruhkeun naon as-shalatu salat fihi dina eta jumaah dina eta yaum. Selanjutnya yang dimakruhkan lagi adalah salat pas waktu istiwa. Naon cenah? Waktu istiwa. Waktu istiwa itu ketika naon? Ketika kalangkang urang teu katempo sabab matahari tepat berada di tengah kepala sampai lengser saeutik. Sabab lamun nepi ka naon? Pas matahari tengah-tengah itu makruh. Tahrim hukumnya kita melakukan salat. Daguan sakedeung naon? Hatta tazulu samsi. Nepi ka tergelincir saeutik matahari. Nah, itu menandakan masuk waktu zuhur, tidak diharamkan. Maka ada qobliyah zuhur. Qobliyah zuhur selain hari Jumat awas dilarang dilaksanakan ketika waktu istiwa. Kalau kita ibaratkan dengan jam 12 pas tengah poe itu kita makruh melakukan salat. Kecuali ila yaumil jum'ah, kecuali poe Jumaah fala tukrahu as-shalatu fihi. Sabab naon? Sabab dina poe Jumaah mah memang ada salat naon? Salat qobliyah Jumat. Ada yang mengatakan qobliyah Jumat, ada juga mengatakan salat naon? Salat nganter naon? Nganter khotib. Nganter khotib kami mimbar. Itu jarang dilakukan di urang. Naon inhidar naon ngaran salat. Jadi, mana ada salat yang tujuannya untuk nganter khotib. Fala tukrahu as-salatu fihi. Waktul istiwa'i fihi waktal istiwa'i dina waktu istiwa, waktu mencerat. Wa kata jeung kitu deui haramu makata di tanah haram Makkah. Naon? Al masjida kana masjid wa ghairihi jeung salianti wa ghairohu jeung kasalianti masjid. Eta mah rek di Masjidil Haram, rek di mana-mana tetap tidak boleh melaksanakan salat dina waktul istiwa kecuali dina poe Jumat. Fala tukrahu maka teu dimakruhkeun naon as-salatu salat fihi dina eta Fala tukrahu as-salatu fihi waqtal istiwa wa kadza haruma menang. Paham? Tidak makruh hukumnya melakukan salat dina waktu istiwa di Masjidil Haram. Tidak makruh lamun di Masjidil Haram mah. Wala tukrahu jeung teu dimakruhkeun fihi dina eta waktu fi hadhil awqati dina ieu pirang-pirang waktu. Wala tukrahu jeung teu dimakruhkeun fihi dina eta waktu fi hadhil awqati dina ieu pirang-pirang waktu kulliha tegasna sakabehna awqat sawaun sholla salua wae salat si jalma sunnatan kana sunnatat tawafi kana sunat tawaf sawaun sholla sarwa wae salat si jalma sunnatat tawafi kana sunat tawaf wa ghairoha jeung salianti sunnatut tawaf. Nah, contoh kieu gambaran. Kenapa di Masjidil Haram tidak dimakruhkan salat dina waktu istiwa? Karena ada kalanya orang contoh ek tawaf. Tawaf saderajat jeung salat? Saderajat. Tawaf itu sama dengan salat. Maka kalau orang ingin sebelum zuhur dia melakukan tawaf dulu, kan ada kemungkinan dia tawaf dalam keadaan waktu istiwa. Maka waktu istiwa melakukan tawaf itu hukumnya boleh. Lah, ini ngabahas tawaf. Tawaf itu sederajat dengan salat. Makanya tidak ada yang boleh berjalan di depan orang yang salat kecuali orang yang tawaf. Jadi keur tawaf mah ngaliwat hareupeun jalma keur salat kita naon? Kenapa? Karena kan pada hakikatnya naon? Pada hakikatnya tidak boleh teu meunang ngaganggu jalma nu salat kecuali jalma nu salat deui gitu. Nah, tawaf itu sederajat dengan salat, maka tidak apa-apa, tidak haram hukumnya kita lewat di depan orang yang salat kalau kita lagi tawaf. Kenapa? Karena tawaf itu sama dengan salat. Makanya lihat dina naon dina pangharaman masul mashafi itu naon dina salah satu pengharaman orang yang tidak punya wudu, yang haid ataupun yang punya junub itu haram salat dan tawaf. Kenapa disatukan? Karena salat dan tawaf ini satu derajat. Dina pada naon? Dina pada sarua. Makanya boleh orang yang tawaf berjalan di depan orang yang salat. Nah, ketika orang keur tawaf, contoh tawaf teh jam 12 kurang.
Maka ketika orang kertoab itu pasti aya dina waktul istiwa dan itu tidak dimakruhkan. Termasuk sunat tawaf, salat sunat tawaf ge itu dilakukan tidak makruh dilakukan ketika waktul istiwa. Wa rabi'u jeung ari nomor kaopat min ba'di salatil asri eta ti sabada salat asar hatta tagruba nepi ka surup naon as-samsu panon poe. Yang keempat, waktu yang haram atau makruh tahrim dilakukan ketika ba'da salat asar. Makanya tidak ada syariatnya salat ba'diyah asar. Sampai kapan? Sampai terbenam matahari. Lagi-lagi kecuali kalau salat anu ngabogaan waktu ngabogaan sabab itu boleh. Geus asar aya nu maot, gor salat jenazah wis teu meunang. Makruh salat atau makruh tahrim, haram hukumna salat ba'da asar diantep we mayit nepi ka magrib, nepi ka isya. Teu meunang. Tidak boleh. Kenapa? Karena itu dikecualikan di istisna tadi kan naon? Di istisna qabla subuh, di istisna waktul istiwa, di istisna ba'da asar kalau salat anu ngabogaan sabab. Kenapa? Intinya kita melakukan salat itu bukan sengaja ba'da asar. Kita melakukan salat itu bukan sengaja ba'da subuh. Kita melakukan salat itu bukan sengaja waktul istiwa. Dan maot itu hade nawar. Ulah waka maot ayeuna ye. Makruh. Banyak kan maot gitu. Da tuh milih nu maot mah hayangeuna ge. Allah hayangeuna ba'da asar maotna. Maka mau tidak mau salah satu hakul muslim ala muslim adalah menyegerakan mensolati di jenazah. Maka lakukanlah salat jenazah walaupun ba'da asar, walaupun ba'da subuh, walaupun waktul istiwa. Maka hilang pangharamanana. Pangharaman salat makruh dina waktu naon? Eta teh hilang. Kenapa? Karena kena waktu anu ngabogaan sabab. Dan niat kita pun bukan salat ba'diyah asar. Niat kita pun bukan ba'diyah subuh, tapi niat salatul jenazah urang. Wal khamisu jeung ari nomor kalimana ingdal gurubi nalika terbenam matahari lisamsi pikeun paran poe. Faida danats maka di mana-mana deket lil gurubi kana surup kana terbenam hatta yatakamula nepi ka sampurna hatta yakamulu nepi ka sempurna naon guru buha terbenamna panon poe. Jadi sampai terbenam matahari itu makruh waktu dan waktu salat salat ba'da asar. Paslun wa salatul jamaati dina wa salatul jamaati jeung ari salat berjamaah lirijali pikeun lalaki fil faraidi dina pirang-pirang salat fardu. Lirijali pikeun lalaki fil faraidi dina pirang-pirang salat fardu goi ril jum'ati salian teu pe jumaah sunnatun eta sunnat muakkadatun anu dikuatkeun. Ingdal musonnifi nalika menurut pendapat musonnif. Warrafi'i jeung ari Imam Rafi'i wal asoh jeung warrafi'i jeung menurut Imam Rafi'i gitu. Ingdal musonnifi nalik pendapat musonnif, menurut pendapat musonnif warrafi'i jeung Imam Rafi'i wal asohu jeung ari pendapat asoh ingdan Nawawi tegasna pendapat Imam Nawawi annaha karena saanyana salat jamaah fardul kifayati eta fardu kifayah. Jadi menurut musannif kitab Fathul Qorib dan menurut Imam Ar-Rafi'i salat berjamaah hukumnya sunnatun muakkadatun, sunat yang dikuatkan. Tapi inilah sportifnya seorang musannif, seperti musannif itu beliau berpendapat bahwa sunnah anu dikuatkan tapi mencantumkan pendapat yang lain. Jadi itu gengsi nyokot pendapat batur, mencantum ke pendapat orang lain. Jadi kalau menurut Imam Nawawi itu hukumnya fardu kifayah anu definisina naon? Sakotol haraju an fi'lil baki. Gugur dosa sebagian sakabehna kung miagawe sabagian itu hukum fardu kifayah. Wa yudraku yang dipanggihan saha al makmum
Oh idraku jeung dipanggihan saha al makmum al jamaata kana berjamaah ma'al imami sartana imam fi ghairil jum'ati dina salianti poe Jumat malam yaslam salagi can salam si imam malam yaslam salagi can salam si imam atas limatal ula kana salam anu kahiji. Jadi berlakunya berjamaah itu sebelum imam salam yang pertama. Loba kejadian, awas ya. Banyak kejadian, beberapa kali orang nempok aya jalma anu imam keur naon, keur tahiyat akhir, lalu imam salam anu kadua maehna mudun, turun untuk berjamaah, masbok, awas tidak sah. Kenapa? Karena salam yang kedua tidak termasuk salat. Beresan salat. Beres salat mah ketika salam yang pertama af'alun wa aqwalun muftatahatun bitakbir wa muhtatamun bitaslimil awal. Salat itu adalah yang diawali dengan apa? Dengan takbir dan diakhiri dengan salam yang pertama. Maka kalau sudah salam yang pertama geus beres salat. Sedangkan aya beberapa kasus jalma ngamasbok ketika imam geus salam nu kadua meh turun, maka tiasa berjamaah. Sabab naon? Sabab salatna geus beres. Kecuali sholat Jumat mah hukumna wajib berjamaah. Makanya dibere poe Jumat ge. Kenapa disebut hari Jumat? Karena ada sholat Jumat. Jumat artinya apa? Berjamaah bersama-sama. Sebenarnya kalau ngitung hari bukan hari Jumat. Ahad dari bahasa Arab, ahad atau minggu. Ahad Senin, Isnaini, ahad 1, Senin, Isnaini 2, Rebo, Arbaun, Salasa, Selasun, 3 Rebo Arbaun, 4 Kemis Misun, 5 Sabtu Atun tuh 7. Kalau Jumat itu harusnya hari sitah, poe sitah kuduna. Tapi kenapa jadi hari Jumat? Karena dina poe sitah disyariatkeun salat Jumat, maka disebut poe Jumat. Amal Jumat jamaah tu anapun hari berjamaah wa illam yuqad jeung sanajan mana bete? Nah eta. Katalian ma'ahu sartana eta salat atau naon? Imam. Apa narujuna teh? Amal jamaah tu anapun ari berjamaah fil Jumat dina salat Jumat, fardun maka eta hukumna fardu ainin maka eta hukumna fardu ain. Wala tahsulu jeung teu hasil naon bakilun bakilun mana di tengah nate tanah suk deh teman min rokaatin tina sarokaat. Jadi inti nama tidak sah ketika kita ketinggalan salat Jumat 1 rakaat walaupun ada pendapat lain. Hade ngamasbok dina salat Jumat. Maksud masalah Jumat aya babna khusus. Ini mah keur ngabahas masalah naonna hukum berjamaahna. Jadi hukum berjamaah untuk salat Jumat fardu ain. Anu definisinya naon? La yasqutul haraju an fi'lil baki. Henteu bebas dosa ku migawe sabagian. Jadi eta mah kewajiban individualisme. Jadi kewajiban individu eta mah wajib ka saban-saban babatok. Cenah kitu ceuk bahasa Sunda. Wajib ka saban-saban babatok salat naon mah salat Jumat secara berjamaah. Jadi teu meunang salat Jumat sosoranganan. Atuh lain ge Jumaah ngaranna. Disebut Jumat teh beda berjamaah. Jam'un tina bahasa jam'un. Jam'un artinya bersama, kumpul. Aing salat Jumat teh sorangan. Itu mah lain Jumat tuh. Juga kieu si eta ngabring euy sorangan. Atuh lain ngabring sorangan mah. Harus berjamaah. Kecuali dina salat naon? Salian di salat Jumat, maka menurut pendapat musannif dan Imam Rafi'i salat sunat muakkad, sunat yang dikuatkan. Dan menurut pendapat asoh di antaranya pendapat Imam An-Nawawi itu salat berjamaah dina salian TP Jumat hukumna fardu kifayah. Eta
sakotol haraju an fi'lil baki teh. Kumaha lamun misalna urang berjamaah teh ngamasbok. Kieu. Ngamasbok teh sebenarnya mah ulah naon? Ulah ngadaguan. Urang kadang-kadang segitu. Mau berjamaah nungguan ruku. Nah kalau nungguan ruku itu lain naon, lain ngamasbok. Man ada karokatan pawa adaun barang siapa anu manggihkeun sarokaat maka termasuk naon dia bareng berjamaah. Maka ruku anu ngahaja ada pendapat mengatakan lamun urang ngadaguan ruku baru urang ngilu berjamaah maka ruku nu eta teu ka bawah. Teu ka bawah rokaat. Kenapa? Karena asbabna itu kan ketika Umar bin Khattab mau berjamaah dia ketinggalan gara-gara mengikuti orang tua Yahudi. Ya, Umar bin Khattab karena menjaga etika kesopanan tidak mau mendahului orang tua yang berjalan di depan Umar bin Khattab sampai-sampai ke masjid dia terlambat. Dan ketika sampai masjid Rasul sedang ruku. Ketika Rasul rek cengkat ditahan ku malaikat Jibril. Tahanlah karena Sayyidina Umar can nepi ka masjid. Ketika Umar bin Khattab Allahu Akbar karena ruku baru Rasul mengubah bacaan yang tadinya Allahu Akbar menjadi Sami Allahu liman hamidah. Artinya sami'a maha ngadangu Allah, sami Allah maha ngadangu Allah, sami Allahu liman ka jalma hamidah anu muji ka Allah nyata Umar bin Khattab gitu. Itu dulu awalnya sebelum asbabnya seperti itu, asbabul wurud itu salat itu hudang tina tuku ge naon? Allahu Akbar teh sami Allah. Dan itu jadi asbabul wurud. Jadi berangkat tina hal eta berarti kalau lamun ngahaja mah akelah ngadaguan ruku taraweh biasa nama diukur lah. Ngadaguan ruku karek nangtung. Ka lah eta mah asup naon? La sholata illa bi qiraatil Fatihah eta mah tidak termasuk salat orang yang tidak membaca Fatihah. Fatihah ditanggung ku imam sote lamun terlambatan tengah haja aya udzur sara. Lamun ngahaja mah tinggalan Fatihah maka eta mah teu asup kana masbok. Teu asup kana rakaat nu eta mah. Nah, hati-hati. Lolobana eta kajadian dina taraweh. Sok ngadaguan imam ruku karek kuda cengkat urang terek salat naon taraweh nepi ka teu kaburu maca Fatihah. Maka itu masuk karena dalil la sholata illa bi qiraatil Fatihah. Tidak termasuk salat orang yang tidak membaca Fatihah. Lo kan ditanggung imam saja lamun hiji. Naon? Keterlambatannya ku sabab aya udzur syar'i lain nu ngahaja. Ben wajibu alal makmumi wallah.